malah cekurang Sunda masuk kena kupari bahasa darurung ejeng reregan burung ejeng nu ulah licik Kang tingali sejarah Rasul. Rasulullah kagungan bojo, yuswana masih kene kecil munggil belasan tahun. Siapa? Siti Aisyah Kang. Eta Siti Aisyah teh anom kene, yuswana ge masih kene alit, belum dewasa. Kang aran-aran belum dewasa. Wajar jeung munasabah cerewetna aya kene, bawelna rewelna manjana. Tapi luar biasa na Rasulullah pa, sok sanajan pamajikan masih kene budak can dewasa, bawelna aya kene, Rasulullah belum pernah menyakiti sosok istrinya tercinta. Malah mah apa ketika Rasulullah manggil ke Siti Aisyah, bukan Aisyah yang beliau panggil, tapi kecantikan daripada Siti Aisyah. Ya Khumairah, wahai si cantik si merah pipi, kadia aduh. Ibu jawab serentak sing kompak, ku salah kinu gampang ambek-ambekan ame eraeun bu. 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 Ibu pernah tante dipanggil kunu jadi salaki. Ya Khumairah, wahai si cantik si merah pipi, kadie. Pernah tante. Pernah tante. Da meureun dina pipi ibu, nah kokoloteun wungkul. Nyahampura mak, dak urang teh serius teuing pan heueuh galau ngaji teh bener teu. Ya. Tapi yang ngaji urang heureuy bae heueuh bisi kaburu asar, urang tingkatkeun bae langsung. Sat. Nah, mulai setengah serius. Ya kula hayang nanya ka bapa-bapa, Pak, pa, jawab sing jujur supaya ieu ngaji gede hikmahna. Sok sanajan waktuna mepet. Siapa siap? Coba pa ngomong, Pak. Nyari huntu juga Pak. Oh, cicing ce cicing Pak. Maaf Pak, jawab sing jujur Pak. Iya, jawaban supaya gede hikmahna untuk menjawab pertanyaan. Loko Rasulullah make sedih sih, tepira ditinggalkan ku hiji awewe ngaran Siti Khadijah, aneh bin ajaib, kenapa Rasulullah sedih? Bu, inilah jawabannya. Pak jawab sing kompak Pak. Pak. Maaf ya serius ya. Ya serius mah gede hikmahna. Bapak jawab sing jujur, lamun bapak boga pamajikan keur geulis teh salehah, pinter jeung bageur, ramah jeung tamah, tara khianat, tara nganyenyeri kanu jadi salaki. Bageur eta pamajikan akang akhlakna mulia seperti akhlakna Siti Khadijah. Tuluy pamajikan akang anu bageur tea, anu alus akhlakna tea, cara akhlak Siti Khadijah tea. Maot Pak, bapak sedih tante. Kadenge teu ceuk. Kang sing tarik Kang kan ame kadengeun, kana dengekeun saya ceuk dengekeun. Sakali deui palamun bapak boga pamajikan keur geulis teh soleha, pinter jeung bageur, ramah jeung tamah, tara khianat, tara nganyenyeri kanu jadi salaki. Lamun dititah tara ngabantah, lamun dicarek tara ngerewek, diomongan tara nyangangang pikasonoan. Endah akhlakna seperti akhlak Siti Khadijah. Tuluy pamajikan akang nu bageur teh maot, bapa sedih tante. Nangge kana teh sedih cenah. Paingan Rasulullah sedih atau lain atau ece emang sedih. Sok ayeuna sabalikna Kang, lamun akang boga pamajikan keur goreng patu teh, cerewet, rewel, bawel, matre,
dekok. Lamun dititah rajin ngabantah, dicare kalakah ngagerewek, diomongan kalakah nyangangang, dipapatahan kalakah pacekcok di rumah tangga, tuluy pamajikan akan nu goreng patut akhlakna teh maot, bapa sedih tante. Malah kergeringna kene oge Umi kalimat doa tos kaluar, Bu Haji cis teh ocah sing buru-buru modal. Heulaanan urang cokot ece hikmahna ye. Matak hikmah peringatan Isra wal Mi'raj pada siang hari ini heulaanan khusus keur ka ibu-ibu. Bu, yuk teladani akhlak Siti Khadijah. Balik rajaban sing hade ka salaki. Bagus hikmah kanu jadi salaki, sing bakti kanu jadi salaki, ulah nganyenyeri kanu jadi salak. Ulah nepikeun ka rajaban, si rajaban tiap tahun dirayakeun malah ngilu hadiran ngan aya paribasa seperti kieu. Jalan-jalan eta ka Banjaran, aduh cemimin. Eca mimin ayah, sorry min, sanes mimin iya, mimin itu Amerika. Yo jamaah patu bisika singgung hampura bayat tu eca datenya ho ayah ngaran mimin di dia ganti atau ganti kokom, nunung, eti, maimunah, moe maneh. Tapi Bu Haji kula yakin di dieu mah pasti eueuh nu kekini-kinian mah ieu mah khusus belah kota ya nu modern ngaranna pasti eueuh di dieu. Nisa. Oh, Sinta. Oh, Dewi. Maisaroh. Moesirah. Heung nya mah tu cemimin nya nya karunya aing mah meuni karariye ngajina teh kabeh Gusti sarua ceu urang gegerah hareudang. Nginyem nginyem sakedeung heun nu panghelana di absen tadi teh cemimin hampura nyamin cemimin nya hampura panghelana di absen rek dibawa ngawih ye kukula heung nginyem cemimin dengekeun jalan-jalan ka Banjaran aduh cemimin naik taksi ka hujanan rajaban rajin ilu rajaban aduh cemimin miwah ibu dewi kasalaki mah angger ngalawa oh. Emang didi aya nu sok ngalawan kasalakina aya saeutik loba belah mana diukna ibu tiap tahun ilu rajaban hayo bae ngalawan kanu jadi salaki lieur teu nu bener ah jawabna sing jujur coba ngaromong kabe ibu di dieu aya nu sok ngalawan ka salakina aya saeutik loba geuningan goblok cicing kang sia surasuri bima ditanya ku aing teu nembalan deh sia. Tenang Bu, saya ceramah dimanapun berada belum pernah terus terang memojokkan jamaah ibu-ibu. Tenang bae Bu. Bahkan kudu dibejakeun rahasia nama kieu mah. Kula mah sok kilu ambek, sok kilu geuleuh, sok kilu ijit lamun ningali salaki babari popolotot kanu jadi pamajikanana. Betul Bu? Anjir curhat langsung euy. Teu nanaon Bu kedalkeun bae Bu lah mempengkeur ngaji urang babadan bae hiji-hiji ceuk. Atuh da bongana eueuh dukungan bapa-bapa mah ka urang eueuh senian ih geus bae repeh lah bapa-bapa mah dengekeun dah. Terus terang Kang kudu dibejakeun rahasiana loba pisan tanggung jawab nu kuduna dipigawe kudu jadi salaki tapi fakta jeung kenyataanna dipigawe kudu jadi pamajikan. Bener teu Bu? Bejakeun tong Bu. Bongkar tong ceu bongkar. Hampura Kang rek dibongkar ku aing sudah. Moal nanaon Bu moal? Hampura Kang kudu dibejakeun rahasiana deuleuk hareup yeuh.
gegeroh kewajiban salaki, ngepel kewajiban salaki, ngejo kewajiban salaki, ngurus budak kewajiban salaki, tapi buktina ibu dipigawe ku saha? Deges ya kok. Bu ngomong, salaki nu gede adat nu babari molotot ameh eraeun. Siap. Gegeroh salaki, ngepel ngejok, ngurus budak, nyusuan. Ih, bener Bu Haji, termasuk menyusui kan itu hakikatnya kewajiban suami. Sok tanyakeun ye ka guru-guru urang sadayana di dia, ka Abah tadi dia, ka Abah ahlul kitab, masya Allah, tanyakeun. Eta nyusuan teh hakikatna kewajiban saha? Kang, nyusuan teta teh hakikatna tanggung jawab salaki. Ngan kulantaran salaki mah teu bogaeun susu, otomatis pamajikan anu nyusuan. Ayeuna pikir ku Akang loba beban ditaplokeun ka pamajikan. Kari-kari pamajikan aya kasalahan saeutik cabok. Pamajikan salah saeutik tajong. Pamajikan salah saeutik dagulkeun. Astagfirullahaladzim, Pak. Itaqullah. Bapak singsieun ku Allah. Pamajikan Akang teh amanah ti Allah. Istri Akang teh bukan pembantu. Betul, Bu? Anjir. Yes. Salaki aing balik rajaban pasti engke mah ngejo. Yes. Tenang, Bu, Ibu ngadenge ceramah Arjuna mah di mana-mana ge meunang. Ceu eueuh istilah awewe eleh eueuh. Malah Kang, maaf, suami yang soleh adalah suami yang mampu menjaga perasaan istrinya. Betul, Bu? Hampur apa? Pamajikan Akang ya ku Akang boro-boro ditampiling, boro-boro ditajong, boro-boro didagulkeun, disentak bae awewe mah teu cager saminggu, Kang nyeri hatena ge bener teu, Bu? Yes. Tenang ceu meunang sia jeung aing mah. Makana Kang singnya kana jadi pamajikan, komo lamun pamajikan ngandung sabulan ih teu weleh bae maksakeun beberes di imah. Ngandung 2 bulan maksakeun sasapu di imah. Padahal diancam ku bidan eta teh Kang. Nyai, wayana bageur ayeuna mah kudu istirahat totalnya. Jalaran ayeuna mah dina jero ka kandungan teh aya budak bisi kaguguran. Teu sieuneun Kang diancam ku bidan. Teu sieuneun diancam ku mabeurak. Ya Allah, beberes we di kamar da sieun salaki teu tibra hees. Beberes we di imah da sieun salaki teu nyaman di imah. Saking nyaahna pamajikan kanu jadi salaki. Bener teu, Bu? Yes. Maaf komo lamun geus masa 3 bulan anu Akang teu pernah ngalaman teh geuning. Masa 3 bulan teh anu ceuk urang Jakarta sok disebut masa-masa ngidam nyamanya. Anu ceuk orang Sunda mah disebut masa-masa nyiram anu sagala sabal jeung bau teh geuningan Kang. Bu, lamun keur nyiram mah geuning martabak bau mie ayam baso tahu salaki mie toha duit nya bohong sih. Eueuh, sakumaha nu sabal nyiram anu awal kana duitna eueuh. Nyai kah? Alhamdulillah Akang usaha di Jakarta boga bati 5 juta. Eueuh, anu kitu. Komo Kang lamun geus nincak 8 bulan ya robana, sok perhatikeun ku Akang rasa-rasa ku Akang. Pamajikan Akang nu tadina geulisna kawanti-wanti. Aduh endahna kabina-bina ditilik ti gigir lengik dihareup sieup ti tukang lenjang awakna ge laksana biola Spanyol teh geuningan Kang. Ya robana geus nincak 8 bulan mah pek ku Akang geroan panggil ku Akang bujur di dapur kene beuteung geus diburuan. Tapi Ibu, Kang, maaf ieu bahan tapakuraneun keur urang sararea. Coba pikir, urang Umi geus kolot model kieu ye Kang, ieu geus kolot model kararieu ye. Pikir ku urang, selaku anak ternyata urang teh boro-boro geus gubrag lahir ka alam dunia nepi ka dewasana. Cacak-cacak dina jero kandungan Umi mah ngalaman beureun. Ih, urang teh geus nyaripuhkeun kanu jadi indung teh, bener teu? Bener teu? Makana Ibu sing nyaah kanu jadi kolot teh ulah sok joledar ka indung ceuk. Ulah sok joledar, ulah sok ngahalang-halang salaki bakti kanu jadi kolot ceuk, doraka eta durhaka ceuk. Makana papata Sunda mah geuningan kieu ceuk.
Dengekeun, dengekeun. Halo? Didengekeun moal? Didangukeun moal? Indung matungkul narahayu bapa matangkalna darajat. Indung, indung matungkul narahayu bapa matangkalna darajat. Lamun ngunyung ulah ka gunung Mujabrata ulah ka sagara, tapi ngunyung kudu ka indung Mujabrata kudu ka bapa kudu ka bap. Kadang kala urang mamerhati geun teh jarah tur ka ditu ka di aprak-aprakan jarah belaan udunan tapi ka kolot dipohokeun, bener teu? Hampura kula lain ngaharamkeun kana jarah, lain ngalarang kana jala, tapi perhatikeun heula indung bapa. Naon sababna? Sabab indung anu ngandung bapa anu ngayuga, sabab indung anu melenung bapa. Anu ngompang. Makana si Hade kanu jadi indung bapa ceuk, si Alus bakti kanu jadi kolot. Makana geuning manggodeg mah sok ngingetan tiba heula walaupun ngalagu tapi eta teh geuning tadkiroh jang sararea. Hei manusia tarareng tong tong teng. Bantuan ah tarareng tong tong teng. Ngomong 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 siap. Oh nyeri huntu sia teu ngomong. Tarareng tong tong teng coba. Ya aing mah eueus sendian ih. Tarareng tong tong teng. Yuk. Lekan deui. Hei manusia, aku aing ah teu ngeunaheun ah. Hapunten kasepuhan da ieu mah lain rutinan ieu heuh. Da ari mingonan mah muka kita urang ge osok ieu mah da ceramah heuh da ngaji lempeng teuing mah tunduh bener teu. Ho atuh ho aya hiburanna saeutik. Hei manusia tarareng tong tong teng. Hormati ibumu yang melahirkan tururung tung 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 dan membesarkanmu darah dagingmu dari air susunya jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Tetetetet tetetetet. Siar ngomong nurutan, saya nurutan, buru nurutan. Terorerot terorerot tetetet tetetet terorerot terorerot. Jreng doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Nenone tangguh sangge capek aing mah. Aing mah dawuh nu tepuk tangan aing mah nyanyi oge ah. Enggo si hayang nage tadi aing. Makana ieu bantah pakuranan ternyata ibu ge ngalaman ya robana nu ngaranna ngandung teh ripuh kabina-bina kabina-bin. Artinya apa Pak? Ternyata mahi Kang pamajikan mah geus teu kudu dinyeri deui ku karipuhna ge geus mahi ku kitu ge bener teh ceuk. Makana maaf Kang ulah sok sombong ka pamajikan mentang-mentang pemimpin rumah tangga. Di balik kesuksesan seorang suami pasti ada doa istri. Betul Bu? Setuju. Mata Kang dengekeun, lamun bapa hayang bener-bener loba sukses, lobakeun istri Kang. Ka ongkoh cenah biasa tuh. Makana kula mah yakin ya ibu-ibu nu halal hadir di dieu ibu-ibu sarolihah sadayana. Amin. Beda Pak istri solihah mah tu dengekeun ku jawab sing jujur. Ibu lamun salah ibu balik gawe balik di mana wae asup ka imah sok dicium tara pananganna. Jehanas aing tita tadi berpihak ka ibu-ibu.
Ece cium atuh ce, dengekeun istri solihah mah lamun salaki balik ti mana bae sok dibagjakeun nepi ka imah teh dicium pananganna bulak-balik. Malaikat rahmat pangmentakeun hampura pikeun eta keluarga nu kieu anu dinas ku Rasulullah tajlibu rizqo teh ece bakal narik-narik kana rejeki ece. Tapi aluslah gede hikmahna ari ku jujur mah kukula jadi dibuka ece. Sok diduakeun muga-muga nu ngajawab jujur pang ikhlasna pang tarikna balik rajaban ti dieu ibu-ibu mah pangheulana diijabah ka hayangna amin. Ibu jawab sing jujur lamun rek sare jeung salaki sok dicium heula tara-tarangna. Ci aing hanas dipangmeunangkeun ti tata di eueuh hiji-hiji acan. Ibu cium atuh Bu. Apan Rasulullah pernah nyarios ketika istri mencium kening seorang suaminya maka pahalanya sama dengan mencium Hajar Aswad Bu. Komo salakina nu hideung mah punten kanu harari deung. bener lo Bu, ketika istri mencium kening seorang suaminya maka pahalanya sama dengan mencium Hajar Aswad. Mencium Hajar alhamdulillah. Malah dina ukudulijen aja dina kitab ukudulijen dijelaskan lamun ibu nyium tarang salaki masya Allah jaminan daripada Allah 70 dosa ibu ku Allah bakal dihampura sakali nyium 70 dosa sakali nyium aja. Sekali lamun dua kali 140. Matak ngaji teh ibu sanajan bari kieu babari dicerna lamun ibu-ibu balik rajaban hayang bersih tina dosa gampang balik ti dieu kecerokan tarang salaki. Ti atuh asin-asin bae ucuk apan ti dinya meureun pahalana. Ngan kade saya ku gara-gara misalkan ibu hareudang panas ngaji galau tuntunan mah ngaji salah denge cilaka sia eceu ngaji salah denge mah komo salakina teu ilu ngaji mah bahaya bae aing mah yakin cilaka ce. Mata ngaji ulah gagal fokus mata kurang tita tadi nu bulak balik sok dicaram anu gudag gidik sok digenggerekeun sieun gagal fokus ngaji salah denge bahaya eceu balik ti dieu ngahudangkeun salaki datang ka imah. Assalamualaikum Kang, buka pintu Kang, bebek pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gening dia geus mantoknya. Astagfirullahaladzim, Akang, muni kasar-kasar teuing. Mamah mah ya Allah, ya robana bahasa teh dipilihan, melaan hayang nurutan Siti Khadijah, Kang. Hargaan atuh Kang beureun mamah ke da kieu-kieu ge balik rajaban, balik ngaji, Kang. Tumben dia eling. Astagfirullahaladzim lamun akang ngaji merenan gusti do agung pasti isukan teh dang ngejo. Emang kumaha cenah ce kiai akang hayang ngadengekeun heeh kieu cenah kang kumaha tapi hampura bisi mama salah denge kumaha kieu kang hampura bisi mama salah denge da gandeng kang harudang ngaji teh mama jabang ngaji teh di juru kang kumaha kieu cenah kang ceuk ustad teh sing sasa pamajikan terus anu nyung tarang salakina terus dengekeun heula atuh goblok. Astagfirullahaladzim sia mah ka salaki teh kitu ngomong teh amit-amit aing tu da akang mah ngadoja wae kumaha atuh kieu cenah kang sing sasa pamajikan anu nyung tarang salakina maka pahalana teh cenah kang sama dengan mencium Haji Ahmad. Atuh dikepret ku salakina Hajar Aswad jadi Haji Ahmad. Jamakana ulah salah denge, mak. Akang hampura heureuy, Kang lain Haji Ahmad, Kang Hajar Aswad. Malah Kang ceuk ustad teh kieu. Kumaha? Oh, Kang lamun mama sakali nyium tarang akang maka 70 dosa mama dihampura ku Allah. Sakali nyium eta teh Kang, sakali nyium. Aing ge nyaho dia mah balik rajaban hayang nyium tarang aing nya. Iya, astagfirullahaladzim amit-amit najis. Astagfirullahaladzim. Siapa salaki nyebut najis atuh da akang mah ngadoja wae akang mah aring geus. Oh kang memang sajujurna mama balik rajaban teh hayang nyium tarang akang kang ari kitu. Oh ngan hampura ayeuna mah lain karena hawa nafsu kang hayang ngamalkeun ilmu ti Ustad Arjuna. Oh jadi sateu kekerek nyium tarang aing lamun diijinan eta ge ku akang arek sabaraha kali nyiumna
Si Akang masih ganun teh didenge mama teh tadi nyorocos ngocoblak oge. Arek sabara kali nyiumna? Akang dengekeun atuh sakali nyium wae geus 70 dosa nu mama dihampura, lamun dua kali berarti 140 dosa, Kang. Komo meureun Kang lamun nyorok cok teu eureun-eureun. Ebu lamun geus diijinan ku salaki, Bu Haji geus tong loba tatanya di langsung we amalkeun da babari. Ieu tuh baku tek beuheung salakina. Palitekeun sirahna. Langsung niat nyium Hajar Aswad. Bismillah. Allahu Akbar. Belak tuk. Ibu insyaallah cek salah ki ibu teh alhamdulillah Gusti pamajikan aing balik Raja Banten jadi garelo. Hedak haram berenang. Makana biasakeun mah. Ya sakali di pertanyaanna abis si burit manten, ibu sok seuri tara ka salaki. Osok ustad namun salaki bogaan duit. Giliran salaki tegablegen duit mah boro-boro hayang seuri mancung kawas asupan manyangan beuwir teh. Komo salaki netes semplek nincak semplak usahakan itu kadieu keur hararese. Budak boki jajan boki mewek teu bisa ngupahan. Lumpat ngalala bring ka Bang Emo. Didi aya nu sok ka Bang Emo aya. Waduh sia. Aya nu sok ka Bang Emo aya. Ya Allah, kenempo heula jam atuh ku aing dibabat sia eucek. Waduh sia geus burit. Atuh sabar sabar. Ieu penting ieu tadina moal ngabahas ka dieu sabab geus burit aing ngabahas salat. Cenah geus bae ya bo. Ya kukula didoakeun. Anu sok pinjam duit ka Bang Emok, mudah-mudahan balik ti dieu sing loba duit. Amin. Loba geuning. Ibu, lamun geus loba duit, wayahna bayar lunas. Lamun geus lunas tong nginjam-nginjam deui titik sagede kalapa. Sia-sia. Ya serius ya, Bu. Ulah sok pinjam duit ka nu kararitu dah. Teu meunang. Teh sia kadenge aya nu ngaharewos, aya we teh Kang nu ngaharewosan kadenge ku aing. Ari butuh, ya butuh bae dia. Teu meunang ceuk haram. Tah ieu perjalanan ekonomi Yahudi anu dilarang ku agama teh. Anu ceuk Allah sinareng Rasulna riba teh nu kieu, Ibu. Ya serius ngajina ieu palebah dieu mah ah. Ya, lamun urang nginjem duit ka rentenir atawa ka Bang Emok gedena 1 juta, dibikeun 1 juta apa dikurangan? Iji tapanyakit. Anu kadua na giliran urang mayar ka Bang Emok kudu lempeng 1 juta apa kudu dileuwihan? Ayeuna urang geus pada nyaho kabe, lamun kitu mah nginjem kudu dikurangan, mayar dileuwihan. Berarti rentenir atawa Bang Emok teh nulungan apa nyekek? Nulungan apa nyekek? Lamun geus sadar mah nyekek eta Bang Emok atawa rentenir pantesna diantepkeun atawa diberantas. Diantepkeun apa diberantas? Diantepkeun apa diusir? Siap usir Bang Emok, siap. Siap usir rentenir, siap. Takbir. Nah, senung Allahu Akbar. Ah, eta langganan Bang Emok aing geus nyaho sia. Ya serius ya Bu, ya Allah coba pikir kurang ya ngaji serius ya Ibu, pikir kurang. Ya kunaon si budak kurang teh bandel, noyot, brengsek kalakuanana. Hese digenggerehkeun. Pikir kurang, bisi aya barang haram anu ngadarah daging kana budak kurang, ce. Halo? Halo? Jadi si haruleng kieu ya teh? Ya kajian aing kasinggung. Syukur deh kasugan tika muncrut sabodo teuing. Bu. Bu. Coba ngajina serius ya, serius ya. Sok, sim kuring mah camet teu gagal fokus si palebah dieu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya anu teu nuturkeun berarti eta langganan Bang Emok si aing ge nyaho. Sok, bismillahirrahmanirrahim. Ida dohara ar-riba fi qaryatin
faqad ahallu li anfusihim adzaballah. Ya artina ngeri umi, yu urang resapi. Iza doharo, bila mana nampak, bila mana terang-terangan, bila mana dohir, naon arriba rentenir, naon arriba bang emok, naon arriba lu sok nginjemkeun duit 1 juta tapi balik kudu 1.200.000. Hati-hati nu 200.000 eta cikal bakal ruhakna naraka eceuk. Naon arriba ngesok nginjemkeun duit 100.000 tapi balik kudu 120.000. Maaf sok sanajan teu pira 20.000 eta cikal bakal anu bakal jadi seuneu naraka eceuk. Naon arriba ngesok silih tukeran beas, beas beureum saleter, beas bodas tapi kudu saleter satengah. Maaf Pak Bu, nu satengah leterna eta bakal jadi pasir-pasirna naraka eceuk. Jak kiai paneta teh meureunan beda beasna oge. Ye Kang, jenisna sarua, mah. Jenisna sarua. Sabab perkara riba dibahas dina Fathul Muin ayat 3 rupana keun eta mah tugas kiai setempat dah urang mah penyegaran bae ceuk. Ah. Bila mana geus membudaya hal anu bieu ku jisim kuring disebutkeun, di mana fi qaryatin di hiji kampung, maka faqad ahallu li angkusihim adzaballah, maka halal pikeun Allah ngancurkeun eta kampung, memporak-porandakan eta kampung, membinasakan eta kampung. Naudzubillahi min. Ya kula hayang nanya, ya kampung naon ieu teh ngaranna? Suka hujan. Ieu kampung suka hujan hoyong teu diancurkeun ku Allah. Sing kompak hayang teu diancurkeun ku Allah. Suka hujan hayang teu diporak-porandakeun ku Allah. Suka hujan hayang teu dibasmi ku Gusti Allah. Lamun alim wayah nabu bersihkeun tina rib. Sing ridho we bikismatillah ridho kana naon rupa pamere ti Gusti Allah. Insyaallah Bu Intan surullah yang surukum, lamun bener-bener ibu rek nuturkeun jalur agama Allah, Allah nu bakal nulungan ge ceuk. Ulah sok terjerumus kana riba, wala takulu riba. Ulah sok ngadahar barang riba dulur. Apa mudho apa dosana eta bakal ditikel-tikel mah. Jaga di poe kiamat jelema anu rakus ku gara-gara perkara riba ke dibangkitkeun di alam kuburna, bu beuteungna teh bakal buadak sagede gunung Kang. Makana mungkin hadis nu bieu teh bunga jawab pertanyaan bencana terjadi di mana-mana. Tingali tiap tiap hujan gede Jakarta sok banjir bae, bener teu? Bener teu? Anu disalahkeun saha? Bapak Anies Baswedan. Atuh cek Pak Anies aing teu maes teu meuleum ngan kacarekan ku masyarakat. Dasar wa Pak Anies ge jelema, padahal pikir kurang. Bating lobana pamungkarotan teh di ditu ceuk. Yeuh, pusat perkantoran riba gedena di daerah Kabupaten Lebak apa di Jakarta? Sing kompak di Jakarta apa di Lebak? Di Jakarta apa di Lebak? Matak pantes bae banjir wae. Ieu tidak menutup kemungkinan di dieu kampung suka hujan, lamun geus membudaya perkara riba, loba pamungkarotan, geus dianggap biasa-biasa eta rentenir, maka tong aneh ibu ieu kampung ku Allah dibinasakeun. Nauzubillahi min. Apakah ini akibat kesombongan manusia karena sudah merasa menundukkan semesta, agama cuma di lisan tak lagi diamalkan. Urang teh nyaho ayeuna mah kataranganna, tapi ngukur di lisan teu diamalkeun, bener teu? Bener teu?
keimanan pada Tuhan cuma berupa slogan. Nah, masih perlu ke air mata untuk di aing masing arlohok bae atuh cek aing tepuk tangan atuh cek urang oge ah. Embung aing mah wawarehan mah hayang kabeh nepi ka tungtung silakan tepuk tangan. Ngawaroh we kos budak teh ka aing mah ya Allah. Kadé buah ulah terjerumus daripada riba bu hati-hati ceuk. Ya Allah sim kuring kurang aprak-aprakan ka luar negeri ceuk. Sim kuring ka Dubai pernah geus pugu ari ka Saudi mah ka Mekah ka Madinah ka Mesir ka Kairo aprak-aprakan. Sim kuring Kang di luar non di negara-negara batur mah asup tol ge teu mayar. Eueuh pajak. Eueuh pajak na ari di urang di Indonesia boga mobil pick up oge okay, genep bulan sakali kudu mayar pajak giri Kang. Betul. Ya Allah geus membudaya bu riba di urang teh. Maka natu peperining hal nukarar itu hese dicegah atu urang ulah sok nyeun-nyeun. Jadi engke lamun aya Bang Emok ye atawa rentenir nawaran di duit ka ibu, nawaran nginjem duit ku ibu jawab sing camplak we sing tarik polototan beungeutna. Ceuk, rek nginjem deui duit mah ta 3 juta 1 jam cair tenang aja paling dipotong 2% langsung polototan ku ceuk. Tunjuk ku curug. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Cakep. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Insyaallah Bang Emok lagi goblok ieu penghuni imah jadi kieu cenah aja. Nah, kabur sa eucis ieu deh. Geus, teu meunang, riba bersikeun. Bahkan saya pesan, titip kepada para tokoh kampung masyarakat di dieu, rek RT-na, heuh. Rek RW na bahkan mun bisa mah jaro sekaligus camat lamun nyaah ka warga masyarakat kampung suka hujan lamun hayang ieu lembur diberkakeun ku Allah nyeun pelangsing badag tu cara perang hadirin cara pelang hadiriah tablik akbar aya foto kuringan nyeun pelang didinya set ngaranan didinya kampung suka hujan haram ditincak ku rentenir haram ditincak ku Bang Emok setuju takbir ja itu Allahu akbar eta langganan Bang Emok keneh lin euceu ya Allah ya Robana bersihkeun Kang tina riba supaya ieu kampung barok ya Allah ya Robana duh jambaraha nya cing atuh euceu hape-hape urang jam 4 euy ya Allah heupan ieu teh Isra Mi'raj teh ieu ulang tahun atawa miladna salat anu 5 waktu ayeuna urang geus liwat asar sok eceung ngajam heula dina hate ngajam begitu asar datang ibu teh pan dina fikih diwajibkeun ngajam ngajam arek salat tabuh setengah 5 atawa jam 5 ngajam heula dina hate bisi kabrupae sabab ieu keur ngalaksanakeun talab ilmu heula talabul ilmi atuh ari ku Arab mah talabul ilmi lamun ku Sunda talab ilmu geus bae kitu eceung sok ngajam dina hate rek salat engke ieu moal lila ieu sabab sim kuring bade teras ka ditu Pak Karangkas Bitung bade Karangkas Bitung itu pun bojo geus nungguan dina mobil euceu teu ngiring ka dieu pun bojo jeung urang kali dua nya maksudna teh ngiring ka dieu karunya di ditu bade teras uih anjeunna mah ka Sukabumi ibu sim kuring teh matak diaanter wae teh status masih kene pengantin baru Alhamdulillah baru 7 tahun saya nikah bu nya alhamdulillah sim kuring boga pamajikan teh awewe leres bu hajinya tuh bu haji apalan bi dina mobil ningali awewe pamajikan abdi nya ge awak sagede kieu tuh tingali alhamdulillah bu sim kuring kakarek dipercaya boga budak hiji lalaki umurna ayeuna teh kakarek 6 tahun kenae teh nanyakeun oge 4 tahun ka tukang anugerah yang sama kembali ka jisim kuring alhamdulillah tepatna 28 Ramadan pamajikan abdi ngajuru deui Bu Haji jadi dua leutik-leutik ge anakna tong diseungseurikeun kudu dimaklum dari Ustaz Batara ka mana-mana paling ceramah-ceramah nya balik ka dinya deui gitu gena diongkoh cicing bae ceng dia seuri pas nu ngarti bae budak teh ya Allah tak kitu Bu ya geus urang ngaji heula bereskeun nya ieu tere asar kembali ke lab
Jadi hikmah peringatan Isra' wal Mi'raj atuh pada siang hari ini heulaanan keur ka ibu-ibu, ibu wajib hukumnya memberikan motivasi biar suami semangat untuk bekerja, beribadah, bahkan untuk berbagai aktivitas. Ibu teu bisa nurutan Siti Khadijah, minimal atuh balik rajaban idza nadzarta ilaiha sarotka, sing pikabungaheun lamun ditinggali kudu jadi salak. Gosam diri wo kita ini. Insya, insya. Ibu bapak jamaah nu dimulyakeun ku Allah, ya kula lain kurang sono ceuk geus burit karunya sabab salat bisi katoler-toler. Bener teu? Leres teu? Mudah-mudahan urang sadayana dipaparinan yuswa anu panjang, barokah, tiasa tepang deui, tiasa silaturahmi deui kalayan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ecere ka mana can beres aing aja naon ge? Diukeula atuh can ditutup ku doa mah cicing heula bae. Sabab aya informasi penting, Bu. Informasi penting ka ibu-ibu jamaah di dieu bisi ninggali aya di kecamatan naon teh Cijaha nya teh? Cihara da paduan suara mah teu kadenge siga nu ngadat ka aing. Bisi di kecamatan Cihara Kabupaten Lebak Provinsi Banten ningali nu model kieu tabuta. Nah, ini adalah produk muslim, Bu. Maaf lain produk Cina anu kamari diacak-acak geuning dulur urang di Uighur kumanehanna. Nyanya Uighur dibedel organ tubuhna tapi ayeuna ku Allah geus dibales di turunan hiji makhluk nu leutik nepikeun ka mengunjangkan alam dunia disebutna virus corona, kolorna, kolorna bae. Corona virus corona ceuk. Nah, tapi ini adalah produk muslim lain produk Cina. Ieu nu bogana lain si teh koceng. Lain si siang-siang maling seng. Lain si liang tai can cebo. Tapi ini adalah produk muslim, Bu. Di samping itu ini adalah produk kesehatan. Jadi cai kesehatan biidnillah dengan izin Allah. Alah sakali deui bisi lepas akidah yeuh. Biidnillah dengan izin Gusti Allah, ieu cai mampu menyembuhkan penyakit jantung, diabetes, rematik, darah tinggi, kelenjar, mah, lambung, memperawet muda, mencerdaskan otak, memperlancar pencernaan, apokona loba baelah celah. Insyaallah ke sabada beres pangajian di dieu, hampurangnya ngan palabahan nini-nini aing ragu awet muda teu euy. Heus sanajan diguyur angger bae peot mah hampurannya. Tapi insya Allah ari sehat namah ngereyeh. Amin ya robbal, amin ya robbal. Da urang teh cager gering geus aya di Loh Mahfud na eceungan tetep kudu diikhtiar, ikhtiaran. Sabab urang bisa sukses ibadah sote ku sabab diri urangna awakna sehat. Betul? Insya Allah kesabada beres pangajian kujis hoyong teh caina yeuh. Harayong caina hoyong. Insya Allah kesabada beres pangajian ku kaula kabeh dibagi gratis. Alhamdulillah. Gratis lempang na ungkul. Oh ustad teh jualan? Enggak, Bu, saya enggak jualan. Simkuring ala kadar dagang doangan ceuk. Oh saruanya. Maaf Bu, alhamdulillah. Ini produk Jawa Barat yang punya kelahiran Cianjur. Sami Bu Haji jeung Pak Haji kalau kelahiran Cianjur, heuh. Urang nagrak cenah sami simkuring ge ti Cianjur. Ayeuna cicingna di Sukabumi nu boga cai ieu teh. Ngaranna Abdullah Arifin Al-Asikin garis miring Ustad Arjuna. Berarti nu aing ge cainya. Heuh. Doakeun sing barokah, amin. Sing luas jaringanana, amin. Ya Robbal. Jadi ibu kalau melihat air ini di mana-mana itu sudah jelas pasti produk saya, Bu. Nah, karena air ini sudah dibawa oleh para mubalig, para dai di mana-mana diiklankeun. Kenapa? Demi umat supaya ngarasakeun nikmatna cai ieu, ceuk. Aye rasana mah sarua tapi hasilna nu beda, ceuk. Sarua jeung cai herang hasilna. Insya Allah ibu, mohon doa restu. Sim kuring keur ngarintis ngabangun pondok pesantren Asandami, lokasina di Kampung Ciandam, Kelurahan Cibereum Ilir, Kecamatan Cibereum, Kota Madya Sukabumi.
Artinya apa? Dari penjualan air ini sebagian saya donasikan untuk pembangunan pondok pesantren kami, Ibu. Jadi lamun Ibu jeung Bapak meser cai ieu, sami sareng berinfak di jalan agama Allah untuk pembangunan pondok pesantren di Simkuring. Nah, Ibu, sajeroning ti Ibu ngarasa nikmat sehat dengan air adawa, maka aya oge sampeureun jaga di poe kiamah, sabab sebagian dari penjualan air ini kuji Simkuring ditasorupkeun li'la'i kalimatillah untuk menjunjung tinggi agama Gusti. Sabaraha kiai hargana? Murah ceuk, rek meleser moal. Bade meser moal. Alhamdulillah, sebelum Ibu membeli saya sudah menghaturkan jazakallah asana jaja. Semoga Allah balas dengan balasan yang berlipat-lipat ganda. Sabab niat alus, boro-boro geus prung dipigawe, cacak-cacak geus karetek dina hate oge can dipigawe geus dituliskeun niat alus mah. Beda jeung niat goreng ceuk. Alhamdulillah. Saya jual murah, Bu. Per botol cuma Rp200.000. Hah? Mahal murah? Dibelian moal? Anjir jadi sadis gitu euy. Hekeun aya ceuk da geus katingali Bu Haji KBG nu hadir di dieu mah kiceupna kiceup balangsak. Enggak, Bu, becanda. Horoy atuh Ibu. Ari Ibu mah horoy ka batur hayang di horoyan mung. Sok aya jelema nu kitu eta teh bener teu. Ai ka batur horoy daek ai giliran di horoyan pundung manyu di hayang nyepak aing mah kitu teh. Ulah sok heureuy ari mung heureuy mah bener teh ceuk. Nah, kitu saya jual per botol murah Bu cuma Rp10.000. Alhamdulillah. 10.000 teh sabotol, lamun 2 botol beda harga jadi 20.000. Sarua apa beda? Beda lah, ai nu tadi mah sabaraha? Anu kadua 20 sabara botol? 2 botol lamun hoyong murah Bu Haji, insyaallah ku Bu Haji diborong meserna sadus. Sadus eusina loba 240.000 eusina loba Bu Haji. Eusina loba, eusina 24 botol menang diskon. Ieu dangukeun heula tuh teteh pan meureun diskonna can disebutkeun. Diskonna menang naon? Menang kardus hiji. Ya. Nya pan lumayan sok Bu Haji dikelek 24 botol ngaburusut ripuh di dusan mah edeh genah kitu nya. Tu cenah ya di mana nya? Oh tu di ditu, tubuh di ditu tu. Niatan lillahi ta'alanya, niatan lillahi ta'ala. Ih, Bapak Ibu kasepuhan apunten di Simkuring pilih camplak, pilih aya ibu anu kasinggung, bapak anu teu raos ku cariosan di Simkuring. Ih, aing mah cenah sanggar amat tong orang Sukabumi teh bahasana alus tapi kasar jasa eta ngomongna. Hampura ceu sagede-gedena da kumaha tu kulama ieu katerangan, heeh. Ya ibu ulah kasinggung, akang ulah kasinggung, anggap we Simkuring urang dieu, Simkuring dulur di dieu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pangaosan ti Simkuring sakieu dialap cekap, muga-muga masih aya manfaatna, khusus pikeun diri pribadi umum pikeun sadayana, kirang sinareng langkungna nyuhunkeun diapunten, leresna hadaming padli robi sing jadi ilmu nu manfaat, lepatna eta samata-mata kabodohan kakirangan kahilapan Simkuring mugi ageung pangapunten. Khudma safa da'maka dar hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.